Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwas sami'ul 'alim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Shadaqallahul azim. Pengatur waktu, penata acara, nubusin kuring dihormat, wabil khusus Sahibul Fadilah Kersana Pun Guru Kiai Haji Ujang Akom, wasilah undangan mantenan hakikat izin Allah dinararaga eling diisrokeun diharoskeun Kanjeng Nabi sekaligus haul guru nyaeta Kiai Haji Ijudin angka 57, Kiai Haji Ridwan Sadidi ke-14 sareng Hasan Basri ke-10. Mugi eta sidijateun ahli syurga Allah. Ngayakeun kikieuan teh panitia boga perjuangan namun hayang menang ridho Allah, ngamuliakeun Allah, ngamuliakeun Rasulullah, ngamuliakeun rama-rama guru-guru urang. Daya deui eta teh eupan jangan datangkeun ridho Allah. Aya perjuangan deui hayang menang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adu disusul ku pengorbanan. Naon pengorbananana? Harta. Jelas ieu katingali aya tenda, aya panggung. Pan ieu teh gratis ieu. Ngorbankeun harta, ngorbankeun duit, sound system ieu teh dibayar pasti. Lunas tidak? Yes. Nanti balai hujan lunas. Harta dikorbankan, tenaga dikorbankan, muara pikir di tempat ya acara lamun teu dibebenah ku tanagana para santri para panitia. Pikiran dikorbankan, sieun eueuh izin deker usum-usumna eta neng goblok corona. Yang ku betah sia teh teh. Ibu mantap kecilna teh. Corona memang saudara panggung lo ini batal ke masa-masa rame corona, tapi dia alhamdulillah biasa terlaksanakan. Alhamdulillah. Bari tetap jaga prokes protokol kesehatan. Nasi kuring gaduh rerencangan tugas di COVID gugus depan. Sok na WA ada mal poe
pasti kaji liar bae jaga 3M kaji protokol naon mencuci tangan pakai masker menjaga jarak cekuring teu kudu dielingan cuci tangan yang ngumah waktu wudu ge ngumah leungeun sedahar ieu ngumah leungeun teu kudu didayaan masker Kang Haji mawa nalika ceramah teh dipake teu bisa ngomongna jeung masker nah beda kuring melayan lawan nu kitu biasa aja spesial utang pamajikan digunting make nanti ngeunah eta lamun masker eta dipake sok hayang balik yang buru-buru beda halunya dan ini kunon bilu ngarenghap sok jaga jarak atuh kuring sok make protokol kesehatan tiap ceramah kuring jaga jarak wae can pernah ceramah di luhur tongong nini aya sabaraha meter atuh kan aing mah make wae lain di pengajian wae Kang Haji di imah ge jaga jarak maksudna kumaha Kang jeung anak jeung pamajikan jaga jarak jeung anak aing bisa jaga jarak jeung pamajikan aing teu bisa atuh jaga jarak jeung pamajikan moal anak kan aing sameter nu aing cicing sampai cicing. Terima kasih atas dukungannya. Benar wah jaga jarak yang pemajikan. Emang lain pakai remote. Pencet lawador. Subhanallah. Bunga. Sebab kurang bisa nyomponan ngadiran undangan dulu kurang media. Beres pengorbanan dibungkus kata sakabeh pengorbanan ku sohibul bait kunaon ku hiji bungkusan anu mulia naon bungkusan anak pangaosan ini pangaosan bungkusan pangajian pangaosan tina kalimat pangaos naon hartina pangaos harga disebut deui pangajian tina kalimat pangajian naon hartina harga mantap loyok jeung keterangan sing cajalma nu ngarengkahkeun sampean ka majelis taklim ngariung jeung ulama jeung kiai menang ilmu menang nasihat menang doa maka balik di pengajian bakal jadi jalma-jalma anu boga pangajian bakal jadi jalma nu boga harga di hadapan Allah. Amin amal. Amin semangat mantap henteu. Atuh majelis taklim gigireun imah pura-pura teh nyaho bae. Lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge. Nah, kudu aya perjuangan jeung pengorbanan supaya jadi harga. Perjuangan naon? Rela lempang di imah ka majelis taklim. Pengorbanan naon? Rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Tinggalkeun sementara ngabelaan heula pengajian, balik ngaji jadi harga. Amin. Eta maksudna. Dah di mah ka gede ieu. Sok aya gitu sok aya. Sok aya ibu nu kitu aya. Salaki sia eta. Atuh da ibu-ibu mah paling rajin pengajian. Jujur awewe lamun eueuh gerakan rutinan ibu-ibu rasan paling si anak telat ilmu. Sama awewe paling rajin isu pengajian aya pinuh. Pada lohor aya pengajian ibu-ibu mah pinuh, peuting, pinuh, loba bae ibu-ibu. Lain berarti pangangguran ibu-ibu. Isu-isu pengajian rela gabelaan heula pengajian. Padahal di imah loba pagawean nu can beres. Bener, Bu? Leres enggak? Ieu dibelaan cacing wae sadaya ya. Bener teh. Ayo seusehan ditinggalkeun. Ngabelaan heula ngaji. Kadang anu nekat awewe maka pengajian mah seusehan. Tapi seuh kiai sia. Ya hebatnya ibu-ibu. Nah kuring di Cikampek mun ngaekeun pengajian tara loba mandang bapak-bapak. Nya ondangan. Sebarkeun 100 udah datang 5an aki-aki kabeh. 4 molor hiji patut. 5 matahan karpet yang dimatos. Mending undang ibu-ibu teu nya ondangan. Cukup 5 undangan kali 5 majelis taklim ibu-ibu udah datang 500.
tak hebat ibu-ibu man olok kejo ulah wakak keprok man olok kejo kau nyuguhan nu nyesak dalam hitungan detik kakak tinggal piring kadang-kadang jeung piring-piring lagi jelas-jelas menyuguhan bapak-bapak awet tinggal di kajero cau jeruk awet lalaki makan arieu lalaki modus eta dan batur meleng cau leungit hiji digantongan ke bapak-bapak sok teu percaya euceuk kodokna carana lalaki aya cau menang mesek cau na ge eta geus ini cicing mah ngarti dulu serius adalah saat itu mah jam batu nanti itu cau iya cau meli mah sekian mah mulai cau siap mudah-mudahan ya pengorbanan para panitia sohibul bait guru urang sadayana baik harta tenaga emutan sing jadi tabungan amal soleh sampeureuh diberi kiamat ieu teh tanda bakti hiji putra kana janten sepuh geus diajarkeun ku guru-guru urang sadayana ulah mau pohokeun jasa batu sing pinter nyeun jasa ke batu. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Laras henteu. Jalma nu hade teh jalma nu sok resep nyieun jasa ka batur, lain jalma nu pintar ngadahar jasa batur. Mantap tiap tahun dihaulkeun sanu dihaulkeun anak jalmi-jalmi anu gede jasana itu. Urang ngabalasna kumaha sok saredat tos ka aya. Ngirim doa, ngirim Fatihah, ngirim zikir. Nyieun jasa, sedekah. Ganjaranna yang almarhum. Kumaha ya jalma-jalma saleh. Ketika diingat-ingat jalma saleh ku urang maka Allah kontan nurunkeun rahmat. Da ieu pentingna haulan. Sabab haulan teh intina mah nginget-nginget jalma-jalma saleh. Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah. Ketika kita mengingat orang-orang saleh, maka kontan Allah turunkan rahmat. Alhamdulillah. Sudah terjemahin kabeh ini enggak dalam konten. Das ada das. Bahaya kebiasaan di awal. Itu dibahas tadi dulu. Sok man saat itu bahaya kan cekain mobil awalnya itu. Memang jadi aing ngatu pan ente kerjaan aja kan. Cari man sok. Ulah jadi gangguan colok. Ulah ribut nyarake masing-masing. Ulah ribut. Dan sarua cai. Tetap fokus kan dia dengan santri gitu. Leungeun kana kopi tapi mata kain. Depan yang ngobrol di Palire teh sok teu geunah. Sok akan ngobrol dia nu ajak ngobrol ka mana we ngalieur nanti panteng bener teh. Kata yang bisa juga. Look at me. You and me look kan. Padahal gitu. Wabil khusus para alim ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana anu kalian dagusin kuring pentar ridho ikhlas manahna bil khusus kasanapun guru pun lanceuk Hadratus Syekh Kiai Al-Haz era nyebutkeun ngaranna sieun culang ya we gelarna pelor itu masih bapelo dulu dicaritakeun rajaban di babat aing teu nyambung maneh ini saja kan rajakan eta nyebut-nyebut ngaran aing geus teu asa-asa kuring teh geus ka guru ongko lajek ongko dan sok moconan wae jadi aing culang pada idol gitu. Maka ya berlanjut kisah mudah-mudahan sini panjang dan yuswana sehat dan tohir batinna diberkati ilmuna diberkati rezekina
mudah-mudahan turunan-turunan sebisa oleh solehah. Ku misalnya para ulama, para kiai, guru-guru simkuring nyongkeun ridho mana ikhlasan. Keikhlasannya anak doakeun simkuring supaya menyampaikan ya masalah, mudah-mudahan dipaparinan kelancaran, turun manfaat khusus kalau simkuring. Anu nyampaikan khusus mereka ngorai simkuring marasakan kene. Mudah-mudahan sing istiqomah, sing ngarasil ilmu anu manfaat. Yakinlah santri hari ini adalah ulama di masa yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabbal. Ulah gengsi jadi santri. Ajeuna santri mah desu. Masa depan surat Jawa. Ya santri mah desu, tapi masa depan sukses. Amin. Siapa didoakeun amin. Tadi istiqomah. Bapak ibu guru bangga anak masih kena istiqomah di pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Yang ulah kami pikirkan bika santri cici tenang awalnya mudah-mudah gitu. Yakin asal siapa utang lah. Pasti diundang lagi. Sehingga hasil ilmu manfaat. Amin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri, Lurah beserta jajaranana, oke Pak Dewan, dulu kurang sadaya mudah-mudahan sing dijadikan aparat-aparat anu amanah anu saleh. Oke ka paguyuban para asatid Gabusel gabungan Ustadz Cianjur Selatan, alhamdulillah ya sobat simkuring sadaya halalatir bahkan kuring gerek ngendong gitu dan suka di pagelaran. Jadi jalur Cianjur Selatan dirempetkeun dua peutingan mun disakali ke lumpur peuting saeuting capek balik. Sababna jalan acan merdeka sawana. Terus etik sih beuleuh antara kaca mobil tadi ngeblek deui. Tarik molorna ya enak mobil. Tak rek ngendong di dieu engke. Bukan menjabihan. AA Ujang. Allah, santri sing hasilnya. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dibayi mah urang sami-sami manjatkeun puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kaujengan bagi tetap salawat wa Allah dilusurkeun ka junjungan kula sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in, tabi'in, kepada ulama-ulama shalihin, katut kepada pengikutna khusus urang muhadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masih kenging syafaatul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, punten hilap di Kori internasional. Oh, pasti ngamuk ya tertulis. Ki Salman Iskandar. Aslinya Salman Amrillah, kan gua ganti Salman Iskandar. Alhamdulillah jadi juara internasional 2019 di Teheran, Iran. Ya saya radio, saya serengan, saya simkuring, mana padahal mah isu kami ya anjana di Cianjur Selatan kene, yang simkuring di pagelaran, mana dihilang. Ya nama salah satu suami yang takut istri. Terus sekolah gelar. Kalau senang, mereka tamu enjing sih orangan. Mencerai, tetap hiji. Sarua yang disuruh yang dicakar doakan ya di Salman ya asisten pribadi nanya tapi pilotnya emang dulu mudah-mudahan sih diselamatkan perjalanan sehingga dari Yosua. Amin. Berkaitan dengan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW tasir tadi nu dibahas ku pun lanceuk ku guru urang sadayana hikmah-hikmahna berkaitan dengan perjalanan Isra Mi'raj Nabi. Isim kuring ge moal ngabahas sebab musabab Isra Mi'raj. Namun sababna nu apal sabab hanya yang membuat sebab. Siapa? Allah. Yang tahu sebab Isra Mi'raj hanya yang membuat sebab. Siapa? Allah. Tapi kan ada riwayat Asep cenah bahwa cerita nakil menjelang Isra Mi'raj Nabi dan itu dijadikan sebab Isra Mi'raj Nabi. Banyak cerita. Di antaranya hiji memang di Isra Mi'raj Nabi dina tahunan eta ta'amul hazan tahun nu pinuh ka keprihatinan Rasulullah. Prihatin kunaon dakwah ka Thaif lain diterima malah dibabetan Rasulullah sampai bercucuran darah dari dahi Rasulullah.
dengan jadikan Rasul dendam balik ngadoakeun alus ka orang Taif, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Balik ke Taif, datang ke Mekah, ditambah kesedih keprihatinan Rasulullah SAW, ditinggal wafat Rasulullah oleh istri tercinta Sayyidatuna Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha. Ditambah deui keprihatinan Rasulullah, ditinggalkan wafat pamanna nyaeta Abi Thalib, terus jadi benteng perjuangan Rasulullah SAW. Ditambah deui keprihatinan Rasulullah, diboikot perekonomian Rasul ku Abu Jahal, temenang dagang, temenang usaha, sampai-sampai Rasulullah ngaganjel patuangan anak pakai batu saking kulaparna. Jadi krisis moneter yang disebut krismon nu kacida dahsyatna nyaeta krismon anu dialaman ku Rasulullah. Urang krismon teh di Nabi Wirunggul kemana-mana ngobrol Rasulullah itu serba susah, serba mahal, serba gesek, datang maka imah 5 kali nyiuk eta dah. Rasul benar-benar krisis moneter. Pantas aya ungkapan nu ngajadikeun hancur hiji negara lain gara-gara krismon, tapi gara-gara lanceukna si krismon. Saha si krisman jeung si kristal. Non krisman, krisis iman. Nu kedua kristal, krisis mental. Krisis jiwa. Sosialian fisik dibangun begitu hebat, miliaran triliunan, tapi lamun ngabangunna imana hancur, akhlakna moralna hancur, moal lila eta bangunan mewah berdiri diguncang ku Allah pakai gempa, gebruk hancur. Leres. Padahal cek amat tua ge Rudolf Supratman, pencipta lagu Indonesia Raya, menulis itu jelasna ulah dinyanyikan we atuh lagu teh pek aplikasikeun buktikeun dina lagu Indonesia Raya pakai kalimat bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia tuk dua kiki mantap jerikan bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Memeh ngabangun fisik, jiwa heula dibangun gitu, baru badan, baru fisik. Mental iman nu ngabaranguna hancur mah duit rakyat triliunan miliaran kan bisa begitu parau. Bener bener kan? Tungtuna kana peribahasa nu nabe-nabe nu ngampar-ngampar nu seueuh-seueuh tapi ada anu lapar di dulu sama gitu. Jadi jiwa heula dibangun, iman heula dibangun. Sabab eta kuncina cek Allah lamun hiji negara hayang berkah walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh ila akhir ayat. Wallahu a'lam bishawab. Eta kuncina hayang berkah deui, kaberkahan langit bumi diturunkeun ku Allah, nu ngaresian eta negara iman jeung talarakwa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya nu nyaritakeun cenah eta riwayatna nu jadi penyebab Isra Mi'raj, sabab Nabi prihatin akhirnya dihibur dengan perjalanan Isra Mi'raj. Sahih riwayat eta. Aya deui nu nyarioskeun gara-gara cenah sebab Nabi di Isra ke Mi'raj gara-gara aya perdebatan bumi jeung langit pagul-agul. Jeung bumi hae langit bagus kaya kaula di kanjeun, di kaula aya pemandangan endah, aya laut, aya gunung. Cek langit, sorry bumi bagus kaya kaula, sabab di kaula aya bulan, aya bintang, aya matahari. Cek bumi, sorry langit bagus kaya kaula, kaula aya Ka'bah, Baitullah, nu ditawapan ku jalma-jalma nu arah iman ka Allah, satunya taat dirinya. Cek langit, sorry bagus kaya kaula, sabab di kaula aya Baitul Ma'mur, anu ditawapan ku para malaikat Allah. Bumi ngajawab deui, maaf langit bagus kaya kaula, sabab kaula dicicingan ke hiji jalma anu mulia nu paling dipikat cinta ku Allah. Saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit teu bisa ngabijah, kalah protes ka Allah supaya Nabi diberangkatkeun ka langit. Aya ulama nu nyaritakeun eta, itulah penyebab Isra Mi'raj. Nu jelas mana riwayatna datang ti ulama-ulama saleh asli sahih ngan urang mah ulah mudah sebab
udah mah hikmahna bae sabab hakikat mu'amal sabab terjadi Isra Mi'raj hanya yang membuat sebab siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun hikmah aset yang kurang di Isra Mi'raj hikmah nu kahiji tambah kekuatan iman. Kudu makin yakin kuat iman urang ka Allah ka Kanjeng Nabi bahwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad pada malam Allah, kekawasan Allah, kudrah iradah Allah, sehingga menulis ngomong kahayang Allah lebih di Isra Mi'raj Allah mampu ngayakeun. Berarti Nabi Muhammad di Isra Mi'raj yakin jeung keimanan urang ruh jeung jasadna Nabi berangkat. Ya jangan hadang jelema-jelema ayeuna nu anyar ya. Aya bijil deui nyebarkeun makalah bahwa Nabi Muhammad tidak masuk akal Isra Mi'raj dengan jasadnya. Mana mungkin? Awas, tidak ngomong nama heueuh. Bari ngomong-ngomong ahli sunnah wal jamaah, tapi jiwanan ahli salah warga agama. Berarti lamun ada jelema ragu, tong memberi komentar Nabi Muhammad Isra Mi'raj dulu ngumpul henteu jeung jasadna, atau lamun kitu carana Isra Mi'raj Nabi henteu nyata. Ngimpi lamun kitu carana. Leres. Mun kitu Allah geus aku apes teu mampu ngarangkakeun hamba tercintana ruh dan jasadnya. Sedangkan Allah qadirun muridun fa'alun lima yurid. Allah menyarioskeun apapun kehendak Allah, Allah mampu ngayakeun. Apapun yang dikerjakan oleh Allah, Allah mampu. Kamu yang berangkatkan hamba tercintana bakal menjadi cikal bakal, jadi wasilah ayana ciptaan Allah sabab tipayun Allah memang nyiptakeun makhluk-makhlukna nu tipayun Allah dicipta adalah nur cahaya. Ketika cahaya tercipta Allah ngadauh kata cahaya ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya kau lagi nyiptakeun anjeun jeung kau mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Geus dicipta tipayun. Setelah Nur Muhammad dicipta, nama Allah nyiptakeun Lauhul Mahfuz, Arasy, Qalam dicipta tina nurna Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika nyiptakeun qalam, Allah ngaduh ka qalam, ya qalam, uktub. Qalam, tulis panjeun. Cek qalam nulis naon abdi Gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tos aya. Nabi Nabi Muhammad. Itu ditulis ini. Jangan kabur. Mim ha mim dal Muhammad. Mimna cek hiji cek saya Jadudin magani mimna cara nu kahiji wujudul khalaiq bisa nabi. Aya sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaiq bisa nabi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Mimna tengah Muhammad mautul khalaiq bisababi maut sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kanjeng Nabi Muhammad dan nadkhulul abdi ila jannah bisababi asupna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan Rasulullah sallallahu anu dipayun lebet ka surga. Mudah-mudahan urang aya dipengkeurna nanti. Amin. Ya Allah ya Rabbal langit protes teh langsung Nabi diberangkatkeun. Jadi cek keimanan urang Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj adalah ruh sareng jasad. Nah hubunganna jeung tambah kekuatan iman aset atau jelas hubunganna jeung iman sabab tambah iman moal ngarti karena kejadian Isra Mi'raj diudah ku akal bungkul mate nyambung makana urang untung jadi umat Islam dibandingkan jeung kafir. Ayo urang umat Islam dibere modal komplit dua ku Allah, hiji daya pikir akal, nu kadua daya zikir iman. Ari kafir mah ngukur hiji modalna daya pikir unggul, akal unggul, logika unggul, iman tuturut mundi manehna. Urang ngayakeun Jumaahan pati baheula diparentahkeunana ayeuna manehna ngayakeun aya Jumatan segala. Jumat Agung. Umat Islam awal para kecil bab main aya dianjurkeun kudu make nutup aurat ayeuna. Urang boga grup hadroh sholawat nyieun manehna grup hadroh. Nepi ka viral video na gini. Pakai peci, pakai koko hadroh, aya lagu sholawat teh sholawat Nabi lain. Makana make bahasa Arab.
lamun jalma teu ngarti kana basa Arab kan Al-Qur'an hati-hati eta doa siga doa umat Islam padahal lain. Robbana abana, Tuhanku Bapakku. Hati-hati ya. Karena loba penyelewengan seperti itu. Jangan jebak umat Islam anu teu ngalarti karena doa-doa umat Islam. Ulah kajebak makana ngawaukeun Quran kudu tileutik ka urang. Karena geus jebak Quran palsu 118 surat. 4 surat tambahan At-Tajassus, Al-Wasoya, Al-Iman, Al-Muslim. 4 surat yang perlu diwaspadai. Lamun urang ngantap budak tileutik teu wau kana Quran, maaf 20 tahun bakal datang di mana ibu bapak geus raya Quran nu mana nu bakal dibaca ku anakna. Ieu kudu ilmu nanti ayeuna. Tak wayahna ka pesantren cetak menjadi penghafal Al-Qur'an. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Urang mah untung diberi modal dua daya pikir, daya zikir, daya pikir akal, daya zikir iman. Ngan fungsikeun heula eta dua daya di masing-masing relana. Mana kejadian anu kudu ditarima heula ku akal, mana kejadian anu kudu ditarima heula ku iman. Kudu mampu ngabedakeun mana nu biasa, mana nu luar biasa. Sabab enak jelema sok salah ningali. Nu biasa dianggap luar biasa, nu luar biasa dianggap biasa. Pasir dianggap beas, beas dianggap pasir. Awewe dianggap me dianggap. Dari nama loba awewe juga. Tadi suudin dia. Loba awewe juga. Contoh akal, so fungsikeun akal, maaf, fungsikeun akal. Misalnya balik, udah kadele lagi. Tu pilot nang pelor, dulu, kardus kau. Oh, tak ujang badewi, ujang akor badewi ini. Oh, atuh udah tanggung jawab ke aing saha dia. Jajab. Tunggu Kuki Baskom tunggu enak dulu gua nggak sah harus ada Bo, hei, yuk daya pikir akal ya, aktifkan aja Bluetooth-na, circuit-na aktifkan dites akal. Ulah ketika salah ningali nu biasa dianggap luar biasa, nu luar biasa dianggap biasa. Di sisi Kampek Karawang aya sungai gede karena Citarum luas banjir. Isuk-isuk Asep Mubarok ka Citarum, ningali di sisi sungai aya truk gede naikeun pasir. Asep Mubarok balik heula ka imah, meunang 5 menit balik deui ka Citarum. Begitu balik ke Citarum deui kaget ningali eta truk geus pindah tempat bisa nyebrang Citarum pada kata cair keur banjir bari sungai lega bari luas eta truk 5 menit pindah tempat biasa luar biasa. Ibu-ibu lah biasa luar biasa. Si kompak jawabanna biasa luar biasa. Biasa. Kenapa kan luar biasa kan aya jembatan. Astagfirullahaladzim, bener laut jauh kasihnya di dia loading, HP nacan lunas. Biasa luar biasa, robah aktif aja luar biasa. Nah sahabatnya, tadi matengah karena jembatan. Nggak jawab dari luar biasa berarti nggak bayangkan truknya renang. Ampun. Sok ningali di jalan raya aya jembatan aya. Di hadapna aya walungan aya. Bus, truk, mobil bisa nyebrang bisa. Biasa luar biasa. Oh, kudu jelas. Naon sahabatna? Oh, beres. Luar biasa. Tengah ke jembatan. Kartos wakal. Kartos. Mulai aktif akalnya. Ada daya pikir iman aktifkan aja. Awas belajar tadi. Loading bisa. Ya beda ya sejarah riwayat. Nabi Musa alaihissalam diudak-udak ke Firaun dibunuh. Lompat Nabi Musa ke pojok ke Lautan Merah.
lumpat lulus ka lautan merah membentang luas balik deui ka tukang Firaun geus deukeut rek nyebrang eueuh parahu rek nyebrang daya jambatan are wieun heula jembatan kudu jelas harita can anu dagang semen muntang tulung ka Allah menewarang ka Nabi Musa idrib bi asakal bahr Musa tenggel lautan merah ke tongkat anjeun ditenggel ku tongkat Nabi Musa belah eta lautan merah Nabi Musa mampu nyebrang lautan merah tanpa pakai peralatan, tanpa pakai jembatan perahu. Biasa, luar biasa. Jawab sing kompak, biasa, luar biasa. Cek akal, luar biasa. Berarti bisa dihujat. Nah, sababna luar biasa. Bapak-bapak, Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa, luar biasa. Cek akal luar biasa, akhirnya dihujat. Nah, sababna luar biasa. Ngabelah laut Nabi Musa jadi bisa tanpa jembatan biasa, luar biasa. Nah, sababna luar biasa. Udah lebih kayak isu. Ibu-ibu, Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa, luar biasa. Naon sababna? Nu ngajawab kawas Allah, mukjizat Allah, izin Allah, berarti imanna geus hirup. Nu ngahuleng. Loading deui. Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa, luar biasa. Cek akal, luar biasa. Dan biasa nama kumaha jembatan dihujat. Nah, sababna daya pikir naik, dirinya hidup aktif. Kumaha cek daya pikir? Subhanallah, itu kekuasaan Allah. Subhanallah, itu mukjizat. Subhanallah, itu adalah kehendak Allah. Subhanallah, itu adalah izin Allah. Lamun geus dijawab ka Allah, sadua nggak hujat Allah. Ayo. Leuwih ti kitu Allah mampu ngayakeun. Leres itu disetok ku tasbih mah da eta padamelan Gusti. Ya ini jawab ku akal deui mah ieu nya kali kok. Biasa luar biasa, luar biasa. Nah sabana ajaib. Cek akal. Dihujat deui, nah sabana ajaib. Aneh. Nah sabana aneh. Ya, jembatan bisa nyebrang. Berarti biasa, luar biasa. Luar biasa. Nah sabana teka-teki akal. Nah sabana teka-teki akal. Ajaib. Akhirnya bolak-balik deui. Tapi lamun langsung iman anu ngajawab subhanallah, itu kekuasaan Allah. Berarti eta tahapan tauhid, tahapan iman anu disebut ma'rifat bil af'al. Wow, kana dadamelan Gusti kecil bagi Allah, mudah bagi Allah. Entong kabelah lautan merah, nantungkeun lagi tanpa tihang misal. Penting bulan make caang beurang isuk pareun. Nu bijil panon poe di caang, sok teh angan di mana stop kontaknya. Subhan kadinya bae tasbih bae. Jang ningkatkeun kualitas iman ka Allah, ku tasbih subhanallah. Makanya pantas Isra Mi'raj Nabi di awal dengan tasbih, sahabat kita ngabuktikeun bahwa perjalanan Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah, kehendak Allah, kemauan Allah. Atur ruh jeung jasad Nabi bisa berangkat. Sabab sadayana kahoyong Gusti. Kadinya ngacok jelema nyebutkeun ruh Nabi wunggul berangkat jasadna henteu. Atupan Allah nya jelas kana surah An-Najm. Nu tadi dibahas sempurna ke guru orang sadaya leres ningali malaikat Jibril, ningali Rasulullah karena adeg pangadeg malaikat Jibril di mana di Sidratil Muntaha. Afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Rasul ningali malaikat Jibril. Satu riwayat mengatakan ketika Rasul naik ke atas di Sidratil Muntaha, Jibril termilu. Cek Rasul atau Jibril, ayo bahkan berangkat ke atas. Saudara Jibril, Gusti, nubiwi diam ku Allah salira ke atas. Kau lama temenang izin, lamun kau lama maksakan biru, hancur apa kau nak? So Rasulullah itu Jibril timimiti berangkat tapi kasih dia Muntaha jeung anjeun babarkan bahkan kau lah ningali nu aneh, kau lah nanya ka anjeun nu ngajelaskeun, aya lamun kau lah ke atas sorangan ningali nu aneh, kau lah nanyakeun ka saha anjeun teu milu.
saur Jibril tong hariwang Gusti soanten Gusti di aras kaula di Sidratul Muntaha ngawaler carana Jibril mangga tingali ku Gusti badan abdi salesna dedinya ningali badan malaikat Jibril genep ratus jam-jam malaikat Jibril dibeberkan sadayana ditingali dengan mata kepalanya sendiri Rasulullah melihat malaikat Jibril legakna surga makhluk hampir katutup ku malaikat Jibril ku budena malaikat Jibril Rasul Jibril badan sakit telah aklala surga wala nauman tedahar tenginum tesare so Jibril tong seueur Gusti maka angkat ke aras abdi nguping gitu maka Rasul jom-jom tenang nguping penjelasan Jibril gitu ngabiul Rasulullah ke aras dan dibilian ke aras Allah muhidi Rasulullah malaikat Jibril ngantos di situ niat Rasulullah tampan sugan yang memanfaatkan murah ya begitu sampai ke aras Rasulullah ditinggalkan ada dua golongan ke digulung ke cahaya-cahaya kemuliaan Jibril di Sidratul Muntaha nguping ngawaler cek Jibril aya naon Gusti begitu ganti Jibril ya kaulah ningali ada dua golongan mulia digulung ku cahaya ya Jibril kayak cakatuh kaulah saha oh Gusti eta umat salira berarti ilmu telepon teh tina rajaban maaf ku ayana Isra Mi'raj ilmu teknologi tidinya pusatna termasuk ilmu telepon nah ilmu telepon teh peralatan untuk berbicara jarak jauh Rasul di aras Jibril di Sidratul Muntaha secara tidak langsung Allah beri isyarat bahwa di akhir zaman bakal ilmu teknologi aya ilmu teknologinya eta peralatan yang mampu memperdekat pembicaraan kibaskom di dia kuring di Cikampek dasar itu padahal eta ilmu nanti Isra Mi'raj nanti nu jadi masalah kunaon teh umat Islam dijieuna eta HP Korea deui Samsung deui urang umat Islam kabagian nganyuk we dirinya cing atuh euy sekali-kali jadi produsen ulah jadi konsumen bagian udah kontak urang di dunia sekali-kali beres rajaban kayak ilmu manfaat teknologi tidak rajaban santri praktek ngarakit HP dia HP Android merek Islam ame laku kamana-mana Samsung eleh pokoknya Korea eleh Samsung merek anyar itu dia Samsudin Android ilmu peralatan untuk mempersingkat perjalanan motor dan mobil pasti narajaban Rasul Isra di Masjidil Haram Mekah ke Palestina Baitul Muqaddas kurna 3 bulan pakai ontak Rasul ditempuh hanya beberapa detik saja eta teh isyarat ya Allah di hijau waktu di akhir zaman bakal aya ilmu peralatan untuk mempersingkat perjalanan naon motor mobil nyeuna saha Jepang deui untuk iman kana raja urang bagian di budak-budak daerah santri ngerakit mobil Islam motor menangnya Islam santri ngerakit Yamaha malaku di dia melaku menang santri ya Mahmud Magic kita mah lemong Islam belum bangkit gitu memang gimana itu ulah jadi jelema bod segampang kamu bodoh ripuh jadi jelema ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah saat Jibril ya teh malaikat Jibril hiji umat salira anu di dunyana hatena cumantel sono hayang ka masjid wae nah nu ahli berjamaah bakal buka cahaya amin itu hasil nanti peringatan jadi rajin ka mas insyaallah nanti 15 poe hari bingung ya masjid tarawih seminggu biasanya kok mau malam kayak hijau Ramadan mau padat buka jalan-jalan ngampar terpal ke kampung mereka masih nggak letik imam ke bagian tempat kolong gedung jadi dia masih jadi laku ya
malam kahiji, karena minggu-minggu kahiji malah masih ini sama kita kategori open turnamen kan. Minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan. Opat jajan mulai dengan juri jajan. Minggu katilu perempat final, opat jajan. Minggu terakhir Ramadan opatan final sahabat kita. Imam kokol beduk pasaran ya. Opat sekawan. Simpalan yang umur, amin. Seperti bulan Ramadan orangnya bisa ibadah, pada ngebersihkan hati Syaban, ke Ramadan ngebersihkan ruh. Sehingga di ujung Ramadan orang asukan golongan Idul Fitri, mau dikembalikan fitrah suci, kayomi waladatu umum, bagikan bayi yang baru dilahirkan. Sekarang dari tantangan Ramadan yang sudah kita alami bersama-sama, terasa nikmat meskipun lapar, karena Ramadan termasuk kategori bulan premium, proyek makan dan minum. Bahkan di bulan Ramadan menjadi bulan pertalit. Perut terasa melejit. Meskipun premium proyek makan dan minum pertalit perut terasa melejit, insya Allah di bulan Ramadan kita tidak melupakan sholat. Apa sholat? Sholat tetap lancar. Ketika proyek makan dan minum pertalit perut terasa melejit, sholat tetap lancar, insya Allah kita mampu meningkatkan kualitas Ramadan kita menjadi pertamax. Namun pertamax pertobatan yang maksimal. Di bulan proyek makan dan minum premium, pertalit perut terasa melejit, sholat tetap lancar, meningkat kualitas Ramadan menjadi pertama pertobatan yang maksimal. Di akhir Ramadan kita mendapatkan bensin. Non bensin benar, surga itu indah. Amin. Astagfirullah. Di bibit surga bukan di mana aja. Kacau. Saade Jibril hiji deui ieu di gulung ku cahaya umat salira kene Gusti umat kaula kumaha ke di duniana sok ngabasihan lambeuna ku zikir ku istighfar jeung ngaos salat ayo basihan takemut pangandika Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Abbas la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil mukhtar. Daya manfaat di umat akhir zaman sahabat data harus baca Quran ayat 2 kalimat bermanfaat deh. Namun berang penting belum baca istighfar, lupa 2 berang penting belum baca sholawat ke Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi hikmat kajian dasar naon tambah kekuatan iman urang ka Allah, iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sabab kejadian Isra Mi'raj mah kudu make iman heula, lamun iman geus tarima, iman geus beres, atuh akal ge dulu beres. Naon teu ati akal. Berarti Nabi ujung jasad ya jelas. Kok bisa di Amerika keberangkatkan astronot ke miliaran dolar biayana, apa Nabi boga duit miliaran dolar? Teu sapera-pera kasar. Pan make pesawat ngapungna Nabi boga pesawat, teu boga teu bisa nyeunana. Atau kan pakai kaluan kasa pakai jaket pengaman dalam polos wae pakai jaket pengaman khusus luar kasa bisa hancur eta awak jelema anu ti bumi. Nabi geus boga, teu boga. Geuning bisa ujung jasadna bisa. Nah sababna sabab lain kahayang Nabi kahoyong Gusti. Innama amruhu idza arada syai'an ay yakuna lahu kun fayakun. Lanjut kalimatnya ayatnya pasuhan. Maka kejadian Isra Mi'raj diawali ku Allah dengan mempertaruhkan Allah kesuciannya dengan kalimat subhanallah alladzi asra bi 'abdihi eta teh pada bulan Gusti atuh udah ku akal hukum atuh make iman tong maka Isra Mi'raj hidup urang teh ka hati ku akal di udah ku akal ngumpul mah. Nah, sebentar kayak gunung ngarasakeun pernah kalaman hidup di jero beuteung induk pernah. Sabaraha bulan ibu? Sabaraha bulan Bu? Heuy. Lalaki cicing pas punya hawa. Berarti lalaki mah jawab sering ngomong kata lalaki. Berapa bulan Bu? Leres 8 bulan. Coba eta ku ibu. Ibu hamil sabulan di saya cari tahu. Itu berarti bohong eta 8 dikurangi. Sabulan kagum kalah caimani 2 bulan hamil tidak caimani ku Allah dicipta daging sekumpal daging
naik 3 bulan diperkuat ku Allah ta daging Allah nyiptakeun tulang bulunan jangan muatan eta daging na rahim ibu naik ka 4 bulan ngejelkeun jadi jiwa manusia di 4 naik ka 5 bulan Allah niupkeun ruh ka eta bayi mulai usik di rahim ibu di 4 bulan naik ka 5 bulan mulai hidup usik eta orok karaos ibu leres ya jadi eleh kukuring berarti cilera kuring sering ngomong 8 bulan borojol lahir hitung berarti di 5 genep 7 8 salapan ngarukur 5 bulan ngadon ngapa di jero beuteung indung leres diudak ku akal tekati ku akal hirup itu asep eta budak tapi kali weuh indungna bebeja ka salaki akang ieu budak itu bisa najongan ada atuh coba aku salaki wah si kasep geus ngajak futsal sok tahu di belah mana wae nyai belah katuh wae geus 2 minggu lalaki 7 bulan hamil kamu bulan ketiga cawai geus 5 poe awewe sami udah ngajeruk kamu bulan di tengah-tengah wae bencong hamil geus pemikiran enca katuh tengah berarti budak lahir sehat panjang umur kita soleh-solehah so ayo dah hirup berarti tak udah usik kali udah ku akal unggul dah nyambung orang bisa ngapa di jalan beting indung bari sempit tapi bisa hirup salila 5 bulan di jalan beting indung udah ku akal rek lewat mana napas kata orang di beting indung mana beting indung lo jendelaan yang napas orang gerbang hiji jadi keparbut di bapak beda menghadiri ahli pokok kabeh bapak-bapak moga busel mah Allahul Mudabbir Allah yang maha mengatur sadayana diatur ku Gusti subhan sok dirinya yang diajar hasil rajaban maca tasbih ketika orang ningali dada belang Gusti Allah keluar peuting aya bulan bintang indah bercahaya cek balik rajaban subhanallah Maha suci ya Allah nutos nyiptakeun bulan bintang mereka endah kieu nuhun Gusti abdi dipaparina nikmat ningali kamu ningali ciptaan Gusti subhanallah jadi ibadah eta ningali bulan da inget kami nyiptakeunna sore-sore asal pentung pelangi berwarna-warni cek balik rajaban subhanallah maha suci kau ya Allah yang telah menciptakan pelangi begitu indah berwarna-warni terima kasih ya Allah masih diberi kesempatan aku untuk melihat ciptaanmu subhanallah walhamdulillah hebat kita iman ya lain rajaban 5 tahun ningali pelangi sore-sore kumaha ngecek Aisyah mikirkeun sakaya dipikeun STG na nepikeun ka langit kok asa sagede kumaha iman teh ka mana kabur sia subhan santri balik raja bati dia isukan barang nongkrong di jalan aya awewe liwat make legging bujur nyitang cek budak santri subhanallah astagfirullah tak karena gitu namanya baca subhanallah pakai ta'ala awewe mana pandangan pertama tidak berdosa karena pandangan pertama tidak disengaja kalau tidak disengaja yang lihat itu ciptaan Allah termasuk pantat adalah ciptaan Allah baca tasbih subhanallah jadinya kodem astagfirullah yang lain bujur 5 subhanallah walhamdulillah wa ilaha illallah beuki yang tong santri aja sering gitu tukang lihat makom apa pun dilihat beuki pernah ngaji kuring naik angkot mobil pakai kulanceuk ngaji orang padahal ibu-ibu pengajian pakai jubah orang naik angkot jadi angkot nyareret ke juru dari cawatuk Batman ke sarung hancurlah hati meliwatan SMA udah SMA Bali naik angkot kabeneran saangkot pahareup-hareup bangku budak awewe SMA rohna pondok coba rok pondok dipakai diuk atuh naik rok
Semakin jelas. Hareupeun. Nu era dibalik, lain manehanana nu era nu ping-ping kadeuleuh. Karakah kuring nu era. Hakikat era ku Allah, syariat era ku jubah. Hati aku kelutur sate. Ternyata lain ngaji pakai jubah. Coba mun pakai jaket lepis, lain jong-jong leuleuh. Tanu era teh kalah kapuring meh na teh ping-ping na kadeuleuh kitu ngasrot erok. Malah hanya keudina teh dikieu-kieu tah. Awewe eta sia teu nyamun sakitu aing ngawalingis. Hari dongkrak bae sia. Ya eta ih ais. Sabar aing. Senang betul. Sabar. Ada era unggul beristighfar bibir. Astagfirullah. Astagfirullah. Bibir istighfar hareupeun tingting. Ai mata mah teu tahu diri rek deui. Teu hirdeng mata teh. Sakitu teh panon ustad komo kan RT. Boleh RT di dia lain-lain. Di Spanyol RT nakal itu. Ya Allah ya Rabbana geus ngajaja. Biasakeun hasilna ayeuna tiap ningali dadaman Allah maca tas. Geus nepi can urang ngawuhkeun ka budak ka Allah kana padamelan Allah. Entos tah. Ieu goblokna iman aya sabab lemah kolot ngantet dengan didik iman ka barudak. Jadi baheula mah bener-bener ditata rapi pendidikan tauhid. Pelajaran kolot baheula. Jamuatan keimanan barudak indung bapa ngajarkeun ngawuhkeun budak ka Allah teh kumaha bil asma wa kana nami siapa na Tuhan kita Allah Allah Allah. Maka lamun ngobrol jeung orok teh geuning kolot baheula mah Allah ya Rasulullah hebat indung baheula. Ibu kitu teh aya kasuara timbang-timbang budak teh tahu timbang-timbang anak jiuri batu mah Allah balik ya Rasulullah siksa oleh balik balik ngahuapan teh ka budak ini dibeuweung baheula aku indung bedeueuh blender bedeueuh ngalaman kanya mata aya penelitian baheula naon sabab kalau budak bageut ka indung nurut ka indung sabab budak baheula mah loba ngadahar ciduh indung kumaha huapan budak dibeuweung. Karena masih diganti ku blender lain. Mata bapak budak ngalawan ka indung. Kadaharan yang budak teas beli blender, colokeun ka listrik pancet terbubuk bobelkeun ka budak. Gede seutik indungna nu lieur siga blender. Loba anak blender aya. Beul manurut ka indung. Ketika nikah teh nyeri hate baheula ka anak. Didikan iman eta aya. Nyai ka dieu pamasekeun cabe tong kawalu sekedap mah bade nyambel. Coba katanya diri budak kawalu. Jangan ka dieu pameserkeun bako daun kaung jeung papirna bapak rek ngarokok baheula mah bako daun kaung ini budak kawalu. Sok coba tindak budak ayeuna mata nyeri hate loh bae. Leres teu? Ya beli rokok satu kawalu bapak rek. Dulu molotot ka bapak bae bingung motor. Kok baru sasu molotot ka bapakna jauh deui ka baru mah kita musuh dia Pak sore beli tuh ka belakang di luar semua motor enak Pak ayo molotot jeung bapakna jauh ke becek orok lagi maaf loba kolot jadi hate ku anak zaman ayeuna naon sababna didikan iman geus lalawar ayeuna budak diwogeun ka Allah terus ditingkatkeun makrifat eta budak makrifat bisifat supaya yakin kekuatan iman ka Allah naon sifat wau kana sifat-sifat mulyana Allah Maka wajib dikanyahokeun jalan dan baheula teh rek salat rek maghrib wujud tidak bas kok jadi rutin eta teh mesti kali nadong-nadongna acan ayeuna baheula mau salat teh tidak bilik rame memeh maghrib wujud kidan baqa mukhalafatul lil hawadisi mah baru salat lewat dina awi oge
sajam di kabel maghrib serame budak di lemut kadang itu pada speaker listrik ke saya can ini satu rumah pakai non aki mesti 4 min aki bahwa satu rumah toa gantungkan atau kalangka ada sepeng toa mik nagawe kira ya speaker salon bulan mik nagawe itu dibungkus ke lawan dibagian ke karet di kapase dan lawan berbagai macam bejigong terambung ini lemur lah itu kadang memeh maghrib Rabbana ya Rabbana walamna anfusana baheula haneutkeun memeh maghrib ku suara barudak di masjid di mushola belah itu kadang Allahumma biquatin minal imani wal islam fi hada zamani ya Allah rabbal alamin ana cukup andalkeun kaset Muhammad bisa telku marabot ngomong di paingan insyaallah deui meunang baheula saya balik ke baheula atuh kaulinan baru dak baheula naon atuh kudu baca mobilan nyieun mobilan ge baheula cangkang jeruk kalen urut susu totolokan awi we kager di rambutan beungeut ku karet segi 4 dorong dong pakai ban nak kikipingna senang jepit bapak bapak yang semua eueuh geus jadi kikiping baheula itu macam-macam awe ye awe paling beken awe kasti ya tempat ulin pantai jauh timur sholat baru bagi gireun mushola mata budak baheula mata lepas ninggalkeun ibadah berjamaah sholat 5 waktu teu katinggalin lohor aya asar aya maghrib isya subuh aya budak baheula subuh teu katinggalin sok sare di mushola saya tadi ya nompa di mushola ulah hareretingnya nya sandeun asal di mushola budak jangan dikahudangkeun ku bapak udah gara-gara cari hendak ulah ngarani sok pujian haneuteun mushola reot ge baheula mah budakna teu tinggalin berjamaah ayeuna masjid mewah mushola halus-halus senengan budak berjamaah dalam pikun ngorang-ngorai karena 17-18 tahun geus pikun geus teu pantau macin-macin asal di Karawang nah jadi dia begitu ya Allah diwawukeun karena sifat mulia Allah ditingkatkeun di kualitas iman barudak Allah supaya makin kuat nu disebut ma'rifat bil af'al wa'u karena dadamelan Gusti Allah geura sekali-kali Bapak yang ningkatkeun kualitas iman tauhid barudak ka Allah budak isu-isu bawa ka kebon nepi ka kebon aya tangkal cau tangkal cabe yang itu tangkal naon cau Pak aya buahan teh aya Pak alasak koneng geus asaknya Pak ngahaja ku Bapak teh di alam cenah asak na tanggal tinggal kana tangkal cau teh gigireun aya naon cabe Pak aya buahan aya bareuleuh Pak cabena sok deukeut ka gereja bena teh taneuhna henteu Pak ngarendeng ieu tangkal cau ieu cabe taneuhna ge keneh ngarendeng ieu cawe dipetik ku Bapak coba pesek geger sageger bae petik pesek geger ada hasil kesep amis ka tos asak geus tunda heula ayeuna sok cabe make tadi di rendah kaca nu mah nu beuleuh tapi terus Pak geger tak sarua amis ada pikir ku bari taneuhna teu beda taneuhna ieu keneh bari ngarendeng kunaon ieu taneuh di belakang jauh asak jadi amis di belakang cabe asak jadi lada pikir ku saya nu ngadatangkeun amis kana jauh saya nu ngadatangkeun lada kana cabe saha pada belang Allah ieu jang matak mame imam bebeja heula kan geus ngamiskeun atuh sok pesek cepon cauna tuturkeun Bapak Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar eta mawukeun budak ka Allah kana ada belang ada hebat makin kuat keimanan budak ka Allah subhanahu
ningkatkeun deui kualitas tauhid ka Allah disebut ma'rifat bidzat wa'u kana dzatna Allah lain berarti urang ningali kana dzatna Allah lain ieu disebut ihsan anta abudallah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah ningali ka Allah tapi ingat anjeun wal mampu ningali ka Allah ngan Allah ningalikeun ka anjeun terus jadi jelema geus ihsan lain berarti geus ningali dzatna Allah lain dina sifat sikap pamadegan hatena rek dinu poek dinu cang dinu rame dinu sepi moal wani-wani ngalanggar aturan Allah sababna hatena jangkel terus manteng terus Allah tetap ningalikeun ihsan geus kana ihsan geus kana maqam musyahadah tadi ka iman tuh buka tadi sesuai lalura gara-gara loba kolot ngajaukeun budak tina pendidikan agama teu saeutik di zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak loba guru nyeri hate ku murid awas ya para alumni awas ulah mutuskeun sanad kailmuan ka guru urang di dieu sakumaha pasantren puluhan tahun kita numpuk tilu gudang lamun mutuskeun sanad ka ilmuan ka guru pemogoreng akhlak moal manfaat al adabu fawqal ilmi ari adab-adab ari salureun ilmu ieu pentingna sanad ka ilmu da tos teu aya amanah ge putrana sambungkeun sanad ka dieu tos teu aya itu puturna sambungkeun sanad ka ilmu ulah mutuskeun silaturahmi maka kunaon ai santri-santri baheula loba jalan di ulama besar jalan di kiai masyhur kiai besar sabab ngajaga adab-adaban ka guru pintar ngabeuli hate guru kitu da guru baheula mah pesantren sawahna lega kiai teh nyawa maju santri we hidup tiap isuk moal maju diurus sawah teh ku santri kebona lega teh nyawa naon rek muludan di pasantren cawu ararasa cek aja dan cek apa di mana aja kamera saya cawu sanes pamasihan nama di kebon nama pan di belakang di belakang ku abdi kamu jeung geuning asak kamu muludan jam numun sing mangkat ilmunya kamu lihat guru eta kulahna loba kiai baheula teu nyahun aya lauk teu pan serona di kobo ngalolon itu kan cucuk jair ya ada juga ya mantan serot ini beda belakang kayak panglima serot ini sama ngalaman kuring termasuk komandan serot tapi udah kuring mah diajak ku anak guru ingat tukang ngagawean aing jam 11 mau udah tengah pertimbangannya melona lapar euy mah itu kan di dapur dia ayah di mana ayah maliwa baru laksana tuh udah tenang udah biasa ayah mah ada 2 liter sama hilang mah mencaya lauk pak nak kakulain tiba kakulain ku anak guru kumangalan apa tadi selesai mah amang dina kokocoran buka kolor yang dulu mereka anak guru celana panjang kolor talian yang buka kocoran anak aja kan gebah-gebah lauk bari terus digiring atau kan mojok kana kokocoran terus masuk dalam kolot mana iya pak bikin kagak ya lu lewas ngawewe budak anjing tangga cek anak guru anak banget udah siap ketunan sih naik kalau coba di jangan aja musuh aja di luar kalau betul baru muas buah yo halus di sebelah udah naik mereka tapi isi naik anak tinggi atau itu kan langsung gila yang kata kamu kobol baru dah kasar kan jangan kecil ini gawean buka tali keluar buka waro sudah ngaji amal biasa masuk langsung dari sekolah wali Qur'an terus dari sebelum kita mereka mantap ujung-ujung gil
Sep ayo penting hujan ante halo cara rasa turun hujannya putingnya tapi pulang kiru atau kan ke hati hujan tapi pulangnya kiru berarti ngubek cekam anak adegan digirun ngecarap tolak nyewi ulah bocor mana colok topping anak adegan cuci Sep mau nama ya mak kompak sarana coba jawab supaya akur lamun lauk nila ngeunahna digoreng apa dibelem jawab Sep digoreng ngeunahna sedang apa nepi ka garing garing muluk mes digoreng loba menang Sep cenah tah aya kajebak dirinya seueur nangtung siapa nangtung siapa palingan aing curi yang dapat pula hujan tetapi kiru anak kecil cowok yang langsung bunyi ulah bocor mana daripada aing korban mah kudu sarana ya korban kurang Sep ya dikubah penting mohon diwaran usaha langsung aja antum kurang penting ya lapar nah udah kena Sep terus lagi santri ya karunya lalapareun da daya di lauk antos we kakula anu miwarana tapi niatna apa niat naon nya hoyong sodaqoh we ka santri atuh kitu mah geus tamat geus dieu deui aya diniatan sodaqoh